Action. Sanes kapungkur teh pan tos di sensus. Ya. Ya tuh aya Rama nyok Pak Haji. Pak Haji ieu nyokot sorang. Eh, Haji. Anjing. Action. Tah ngasuh adi kalau kalah minta gede-gede teuing. Peuting cenah euy. Coba baca nama si engko teh kalau tangan. Ah, tuh anjing. Tuh. Action. Tadi emang geus digas. Oh, action. Mang. Ah. Itu kan benar Mang, Panji teh aya di teras. Heeh, nganti orang teh yang anjir, sia leungit ah. Beda ieu mah. Keuntungan gede, modalna ge saeutik. Asa buah. Aing. Action. Nya, pan ayeuna mah aya lah 1 juta. Kasih. Action. Palingan berat atuh. Baik, ayeuna. Sanes kapungkur teh pan nuju dipuguh. Action. Sanes pan kapungkur teh tos didata. Ayeuna abi bade muguhkeun. Aing jadi siga si Daud. Nah, jadi ya yang seuri aing. Action. Ah, ieu mah moal dipasihan naon, cuma bade bade anjing.